Para mitra wilujeng tepang dangu deui sareng dongeng enteng pangbeberamana nu diasuh ku Mang Jaya sapara kanca ti Mang Jaya Official di channel YouTube. Hatur nuhun nu parantos noya subscribe sareng loncengna. Oge mangga para mitra kan teu acan noya subscribe sareng lonceng ditoel ya para mitra. Hayu nu parantos mah cekap sakali ge cekap kitu. Margi subscribe ka Mang Jaya, lonceng ka para wargi. Kitu duanana kada ditoel. Itunya para wargi, ai loceng ngawartosan ke pemi aya upload enggal tangtos ngawartosan. Kitunya para wargi, atuh cenah mekanismena tanapi jalan-jalanna. Salajengna para mitra sadaya atuh nu disebat cenah para wargi sadaya anak ieu cenah-cenah para mitra anak Bagong cenah. Aya nu disebat Bedul, aya nu disebat Begu, atawa nepi aya nu nyebat Bebenjit cenah kitu. Alah Bebenjit anak Bagong. Budak Bebenjit. Atuh para mitra aya nu nyebat kitu. Kitu cenah, tah janten anak Bagong teh bisa disebat Bebenjit, bisa disebat Bedul, aya nu nyebat Begu. Kitu para mitra anak Bagong teh kitu. Hari anak monyet Begog gini. Anak monyet no Begog para mitra sadaya, mangga atuh nyangakeun wae para mitra dongeng anu judulna nyaeta Talaga Hideung karangan Ki Leuksa dina bagian ka-21. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katuna carios nyambung judulna Talaga Hideung karya Ki Leuksa. Ayeuna nincak bagian ka sabaraha para mitra? Ka-21. Mangga urang sami-sami lajengkeun hanca dongengna etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mang Jaya ngahaturkeun nuhun upami teu lepat madongeng dugi ka nalika saremo bade nepangan ka pakuwu teh nya. Namun di jalan tepang sareng Asmin ka tutua kampung anu bade maluruh pakuwu. Samali diterangkeun naon sababna pangna saremo aya di dinya. Saremo nerangkeun yen anjeunna teh kantos jadi pacundangna Nyi Puja kitu nya. Mangga urang teraskeun para wargi sadaya etang-etang hiburan bae, Mang Jaya ngahaturkeun bilujeng ngadangukeun. Sabada sarmo nerangkeun aya patula patali jeung urusan Nyi Puja teh. Atuh Asmin tuluy nyarita, tetela urang teh ninggang diapes. Tapi kumari geus kieu Kang da, sabab moal aya gunana ka lembur ge. Da pakuwu teh aya di bumi malah rek diteangan ku abdi teh ayeuna teh. Oh, Jang, saya mah ngiring we sareng Emang. Urang nulungan pakuwu sareng putrana. Mang rasa bagja mun Ujang kersa ngiring teh, sabab tenaga sareng pikiran Ujang teu cinten dipareugikeunana. Boku Mang, boku kancak-kancak Mang. Tua kampung setengah ngolo ka sarmo, sangkan daek ngabantu deui kamanehanana. Lamun geus kieu mah lalakona kuring ieu teh kudu diajak atuh. Kang tu hideung sorangan pikeun ulungan pakuwu. Sabab tadi nagerek nepungan ka anjeunna, rek nguruskeun dua bangsat kuring teh, sugana teu kabur. Yu ayeuna mah urang bebarengan. Katalaga herang jeung kuring. Kumaha atuh tumerapna ka Asmin jeung babaturanan. Asmin jeung tua kampung katut nu sejena bungah pisan ngadenge kasanggupan sarmo. Kalayan teu micin waktu beral init deui ngajug-jug ka Talaga Herang. Teu kacatur lilana di jalan rombongan sarmo anyo gawawengkon Talaga Herang. Tapi memeh tepi ka imah Nyi Puja, sarereang ngarengkog bari jeung reuwas. Sabab ditebeh kidul kadenge nu seah ngaguru. Sada tatang kalanu parenggas ku angin barat. Naon oi? Coba terempuk kaki dul. Cek sarmo bari nunyu. Hatena ngarasa heran sarerea neuteup ka tempat datang nasora. Tapi can aya nu sidik iwati tatang kalan pating pelenon. Kawas katebak angin. Hari di kidul saenya namah aya dua buta keur asruk-asrukan yang ngadahareun. Harita dua buta teh nyahun. Yen aya rombongan anu aya datang kalebah dinya. Birawa ngajak nyamperkeun nya arindit rurusuhan meni sagala didupak balukarna timbul seah anu ngaguru. Udah Kak, aya rombongan nu datang ka tempat urang ye. Urang sampeulkeun. Naha manehna teh babaturan urang atawa lain?
munnya babaturan urang bagja ka bina-bina. Irawa poho kana kaayaan diri bakatku atau rek aya rek aya nu nulungan. Naon hartina tepung jeung urang lemur ge maranehanna moal nulungan ka urang. Paling-paling ge lalumpatan bari pating jadari. Temal udah ka ipi sarepan. Tapi teu burung nuturkeun ka Birawa. Ya kumangke we urang buktikeun heula. Barang anyog ka palebah rombongan Sarmo, kontan pating koceak bari lumpat notog-notog teman. Aya nu cul pakarang tuluy kabur, pangheulana Sarmo ge boga wawasen. Ari nempo dua buta galede mah jeung kaayaan kitu teu burung reuwas. Ongkoh kabawa borangan kunu sejen, atuh teu panjang mikir peretak lumpat bari ngajingjing itu kruyung teh. Sarerea pating baruta, para mitra, pating gorowok patarik-tarik lumpat sagala didupa. Malah aya nu silih tubruk paburisat pada-pada hayang salamet, sieun dihakan ku buta. Atuh sakeudeung geus eueuh nu katempo kabeh pirat lalumpatan. Tinggal Birawa jeung Udaka nu ngahuleng bari jeung sedih, lantaran dirina dipikasieun ku babaturanana. Salah geuning kieu Balukarna ye. Saha atuh nu teu sieun ku rupa urang? Apan boro-boro manusia nu awakna lemut? Najan maung ge kalabur nempo urang teh. Sedih karasana asa disiksa salilana. Cik Udaka bari nyusutan Cipanon. Kasedih beuki parna. Bener Udaka, manusia teh kalabur sieuneun ku urang. Jeung deui omonganna pating matak ngagerihan ati. Matak nyentuh kana jajantung. Sabab kabeh pating jarowok nyebut buta. Sedih urang teh hirup teu asa teu aya pangaji. Padahal tadi kareret. Di antara eta jalma-jalma teh ya Jang Sarmo jeung tua kampung sidik pisan batur urang tadi. Cek Birawa bari gek diuk dina tunggul panon melong kana rarambu leuweung nu rebah kagalei ku nu lalumpat. Naon nu bisa dipilampah ku urang ayeuna? Mun bisa mah urang susul nu kalabur. Sarta mun geus ka susu urang ajak carita. Yen urang teh teu boga niat jahat malah sabalikna urang butuh ku pitulung maranehanna. Tapi mun maranehanna nempo di ka urang paling oge ting balecet lumpat cara tadi. Pating gorowok nyebut buta. Namoana mahan perih kana ati, moana mahan langsa kana urang duaan. Kasedih jeung kana langsaan mah. Moal bisa disinglar. Sabab kaayaan urang memang geus ieu. Urang isang hareupan kalayan sabar we. Ngan urang ulah cicingeun kudu usaha satekah pola pikeun arekahan diri. Yuk urang susul sugan ka Udag. Udaka eleh deet daek teu daek kapaksa nurut kana usulna Birawa. Atuh bertek duanana lalumpat deui ngudag rombongan Sarmo. Kacepetan dina lumpat aya unggulna katambah lengkahna panjang. Teu matak heran mun rombongan Sarmo tereh kasusul. Di sisi leuweung balad Sarmo ka Udag ku Birawa jeung Udaka. Kero Birawa nyarita sorana ngakerem handaruan. Woi, urun heula tungguan kaula. Urun, cenah meninga guruh nimulkeun aweuhan nu matakeueung. Pungguh Sarmo jeung baturna beuki soak. Malah aya nu wer-weran kiih bakat ku sieun lumpat bari berat-berit brut knalpot na disada. Knalpot butut teh aduh munuk meni geus asakek we ditekuk ku buta. Bujur kokompodan bakat ku sieun. Saurang ge teh aya nu malire. Kabeh lumpat sataker tanaga. Birawa jeung Udaka jadi keuheuleun peretek lumpat leuwih tari. Nu akhirna bisa ngaleuwihan nu kalabur dipegat pijalaneunana. Peuleucat kero salah saurang ngagorowok menta tulung bari dua leungeun rangka. Nempo kitu Sarmo sadar. Manehna kudu nulungan baturna nu rek ditewak buta. Geus jauh ge balik deui taki-taki nyekel iteuk si kalayar rek dipake ngababuk buta barang datang haok nyarekan. Buta edan siah. Wani mentong kagok hai si urang tarung jeung kami deuleuh. Rasakeun yeuh. Kituna teh bari ngayunkeun iteuk si kalayar rek ngababuk tuur Birawa. Siah gila plos teukeuna. Iteuk Sarmo mi lepas ciuk balik deui ngancam bincurang. Tapi Birawa leuwih kesit iteuk teh ditepak satarikna. Celeng-celeng jauh naker. Leungeun Sarmo singsireumeun jeung karasa cangkeu. Ngajar sieuh. Iteuk jimat aing dipiceun. Wah. Silaka mun kabangi ku musuh matak balai yeuh. Sarmo teu mikirkeun musuh. Balecet lumpat nyusul iteuk nu ngacleng tetea jauh hampir 10 tumah. Wah. Rasakeun si manusia. Diwawajet sia kuai.
Cek Birawa nyingsiunan padahal mah bunga aya harapan bisa ngobrol jeung Sarmo. Tapi petak itu teh salah deng, salah gede. Sabab Sarmo jeung batur-baturna jadi soak. Kuyak kelumpat leuwih tarik geus teu malire kana naon-naon. Sarmo oge nya kitu. Canggih sasi nyokot itik pelecet lumpat mudag baturna. Teu malire kabuta nu dua atuh Birawa jeung Udaka ukur coloho. Harapan kalabur deui tungtungna Sarmo jeung baladna Jarauh. Moal bisa kasusul deui. Salah. Namake disingsieunan apan? Manehna teh geus puguh sieuneun. Tangtu tamasieun. Kumaha mun geus kieu? Udah kahaneueun lantaran eueuh harepan kana bisa cacarita jeung urang lembur. Uring heran. Nah, boga uteuk teh bet jadi mindul ieu teh. Naon sababna pikiran urang jadi kieu? Etela pangaruh sihir kuat yeuh. Nepikeun ka bisa maehkeun pikir. Silaka mun kaya kieu mah. Manusia moal darai ka dieu tangtu sieuneun ku urang. Birawa ngarasa heran lantaran uteuk jeung pikiran teu cara keur jadi manusia. Estu mintue jeung babari ama. Memang geus kieu nasib urang duaan. Teu kudu dipikir dipake kaheran. Pamikir urang luyu jeung wujud nu jiga kieu. Matak sedih jeung ngalangsa. Yuk ayeuna mah urang baralik deui ka leuweung sabab moal aya hartina. Najan ngababerik manusia oge. Birawa teu nemal deui. Manehna ngeluk tungkul bari ngalengkah lalaunan. Muru deui ka leuweung hiji-hijina tempat nu dianggap aman ku maranehanna duaan. Sabab mun kalembur geus tangtu pada moro ku manusia, sarta matak nyeri hate da kabeh nyerebut. Sadatangna ka tempat cicingna dua buta teh ngajarentul ngumar kabingung. Mikira nasib diri matak sedih jeung nalangsa. Udaka gawena nyusutan cipanon anu nyurucut teu saat-saat. Hatena sedih asa digerihan. Geus Udaka ulah sedih-sedih deuing sabab geus kieu jadina. Moal beunang di mung-mung sing sadar jeung tawakal. Sangkan aya pitulung tinu kawasa. Peupeureuhan wujud urang cara buta, cik atuh pikiran masing sehat. Sing tetep aya dina kasadaran. Sing eling kanu nyiptakeun alam jeung eusina. Birawa ngabeberaha teh Udaka padahal hatena sorangan ge asa ancur taya nunulung. Birawa batur teh tangtu keur neangan urang duaan. Sabab bukti maranehanna daratang ka dieu ka ieu wewengkon. Pasti rek ngajorag si Puja. Kumaha carana sangkan urang bisa ngabejaan ka maranehanna yen urang kaya jadi kieu? Moal bisa sabab eueuh carana nu hade. Ayeuna mah mending oge urang cicing di dieu sarta unggal waktu kudu nalingakeun kaayaan di talaga. Bisi aya jalma lian nu lahaloho kadinya. Urang kudu nyegah ka manehanna sangkan teu ngalawan nasib cara urang. Birawa jadi sadar. Manehna kudu milampah hiji hal sangkan hirupna masih keneh nyieun pagawean nu hade pikeun sasama hirup. Bener. Kuring satuju kana pamandegan anjeun Birawa. Tapi naon gunana nyegah batur sangkan ulah jiga urang? Mun teu dicegah mun diantep sakarepna. Tangtu wewengkon ieu bakal pinuh ku buta-buta nu gagah jeung sakti. Wahirna bakal timul peperangan. Kuayana peperangan ieu leuweung bakal ruksak. Mun leuweung ruksak moal boga tempat cicing nu aman. Kulantaran kitu urang wajib ngajaga lingkungan leuweung tina karuksakan. Sabab mangpaatna bakal karasa ku urang sarerea. Kitu deui mun leuweung ruksak akibatna bakal karasa ku urang cenah. Tah kitu maksud nu leuwih jauh mah Udaka. Urang kudu milampah hiji pagawean nu mawa mangfaat. Boh keur diri sorangan, boh keur diri batur sasama hirup. Atuh sajaba ti kitu mun urang nyegah jalma sejen datang ka talaga. Hartina nyegah siksaan pikeun batur sangkan ulah jiga urang. Eta hiji pagawean nu hade. Kaharti hayu urang jalankeun. Sanggeus aya kasaluyuan kitu mah Birawa jeung Udaka caricing kalayan tenang. Tumarima kana nasib nu tumiba kana dirina. Samemeh init ngalongokan talaga dua nana sarare heula nyarane kana bilik kuha. Ari Sarmo jeung baladna harita teh masih keneh pating belecet lalumpat. Najauhan wewengkon talaga herang malah mageus aya hiji di hiji pasir nu pernahna kalereun eta tempat. Asmin jeung tua kampung Estuning teu rarat-rere terus ngabrung kabur nyingkahan balai. Baladna nu 20 teu malikir teu mikiran batur. Masing-masing hayang geura jauh da puguh sieun ku buta. Tapi ahirna mah sarerea sadar yen geus aman sabab geus teu kadenge sora buta.
geuse tepi ka nu lenglang, reg areureun terus ngalieuk ka tukang bari ngahegak. Kesa ngucur saluar awak beungeut beureum semu asa. Beureun patua. Batur ge areureun tuh. Sapa dia? Asmin ngajak eureun ka tua kampung. Ledak nyusut kesang dina tarangna reg tua kampung ge eureun. Memeh nyarita malik ka tukang nyawang ka nu anggang bisi aya buta nu ngudag tapi tetela aman. Waduh. Waduh. Meni asa teu peujitan bakat ku leuwas mang mah. Saumur nyun hulu kakara ayeuna mang ibuta di leuweung. Wah, cilaka moal hasil maduruh paku teh sabab kahalangan ku buta ye. Utang tu paku jeung Nyi Roro geus dihakan ku buta edan meureun nya. Tua kampung kukulutus. Beungeut geuneuk dada turu naek pinuh ku napas nu eungap. Kekilanan ulah nuding kanu tepugu urang badami jeung Kang Sarmo. Sabab tadi Kang Sarmo tarung jeung buta nulungan si Juhi. Nah kumaha satuluyna nya? Asmin can beak harepan. Manehna mah reg-reg sabab babarengan jeung Sarmo. Ari nu diomongkeunana harita teh di tukang keneh. Lain teu bisaen lumpat tarik ngahaja we manerikeun maneh. Sakalian nang tayungan baladna nu teu heula bisi ditekuk buta. Mun manehna paneuri memeh ngaganggu baturna teh manehna heula tarung bebeakan. Tekung silila para mitra Sarmo tepi ka baturna. Nu geus gempar ngalungsar dina jukut. Kabeh ngarasa lungse jeung capek urut dumpat nu sakitu jauhna. Sarere oge taya nu cacarita kawas nu beakeun napas. Ukur maralong ka Sarmo nu kakarajol ka dinya. Jang Asmin, jejeg babaturan ya. Kade bisa nutinggalin. Kita nanti ngapik eh. Sanwa weh. Ujug-ujug nanya gitu weh para mitra Sarmo teh. Bari panoni tenan balad-baladna. Nu carolohok netep kamanehanana. Sedengken Asmin tegagabah rek ngajawab jung nangtung tului netep kabaturna. Biti tenan hiji-hiji bari dibilang dina hate. Tapi tetela jejeg gene hiji ge eueuh nu coceng. Alhamdulillah jejegang teh nu tinggaleun. Oh syukur. Syukur mun kitu malah. Urang sarerea salamet ngan kuring hampir cilaka Jang Asmin. Sabab dicabok ku buta edan ieu. Ieu itu hampir leungit. Sarmo gek diuk tuluy melong ka beulah kidul. Bari ngawawa Asmun buta ngudag ka dinya. Na kumaha tadi teh Jang Sarmo? Na buta teh nyaana da walain teh. Cek tua kampung panasaran. Manehna asa aya dina pangimpian tepung jeung buta. Leres padua, nu tadi teh buta. Mun kuring heran yeuh, naon sababna didinya bet aya butanya? Da bari tong macara aya, lantaran kuring teh lain sakali dua kali ulin ka wewengkon eta. Sarmo manehna ge ngarasa heran. Cilaka Jang Sarmo palang siang Pak Kubu sareng putrana teh diakan buta meureunnya. Atawa eta buta teh ukur ka jajaden, sabab mah geus ngadenge yen si Puja teh tukang sihir. Sarerea reuwas ka asup Sarmo nu kakara sadar kana hal eta. Memang Sarmo ge sadar para mitra tuluy nyarita. Wah, bobo nya. Wah, punya kitu teh urang teh katipu euy. Geus sieun ku buta ciciptaan si Puja. Aban basa keur tarung ge nu bijil teh. Lain makhluk nu sanyana. Seukur beurit jeung bangkong nu dicipta jadi anjing jeung maung. Jigana buta nu tadi ge ciciptaan malulu nya. Sarmo gargeteun. Manehna asa katipu ku buta nu tadi. Tainya kumaha tu narek balik deui eta warek init deui. Terus sama init we ulah kapok sakitu yuk. Asmin miheulaan ngasongkeun pamadegan nu tandas. Kuring geus sapikiran jeung Jang Asmin. Yuh urang init. Ka imah si Puja buat ting nu tadi teh buta ciptaan dan nyana mah lah paling ge naon teh? Nah, ciptaan si Puja Yanti lah. Buat ting nu nyana mah ucing atawa beurit. Sarmo dari anaker. Atu omongan kitu teh nyuluhan deui sumanget baladna nu ampir pareu. Sarerea curing hap timbul deui wawane. Urang nanya ka balad nu loba. Na satuju atawa henteu? Tua kampung nangtung tuluy nanya ka baladna. Atu para mitra sadaya jawaban sarua sarerea satuju mun init deui ngajorag ka imah si Puja. Tapi sawareh ngarasa handeueun lantaran tumak nu ngaridukeun geus dipiceun. Waktu lumpat sieun ku buta, pok Sarmo mere saran. Ya syukur lamun sarerea satu juma yurang adinit deui ka imah si Puja. Perkara pakarang teu kudu dipake bingung.
Nu penting mah sumanget jeung rasa tanggung jawab. Pakuwu jeung putrana kudu beunang deui ku urang jeung dina kaayaan salamet. Ngan bari leumpang kudu rurut reret susuganan pakarang nu tadi murag gapang deui. Sarerea satuju. Atuh bering arinit deui rek ngajorag Pujaya. Nyi Puja, Asmin jeung tua kampung galede harepan. Teh teu hariwang cara tadi sabab aya Sarmo nu turuy-turuyan mere sumanget di jalan Galumira. Teu malire kana kacape, teu kahalangan ku awak lungsur. Gancangna carita para mitra, tepi ka tempat nu tadi. Reg sarerea eureun heula rek badami heula sangkan tugas bisa dilaksanakeun kalayan hade. Putusanana sarerea rek mere jalan ka sisi talaga, make jalan sisi talaga. Nu satuluyna ngeteyep ka pipir imah Puja, bari ngadaguan peuting. Rek ngintip susuganan Pakubu jeung Nyi Roro kanyahoan. Tapi geura barangkeur badami teu kanyahoan aya nu datang. Meninga geblig tukang nu ngariung sarerea ngareret bareng breh aya buta molotot bangun galak. Kuak salah saurang ngagero bakat kuruas jeung sieun. Bareng bang lompat pangheulana, teu nolih ka babaturanana sarerea jadi geumpeur burber lalumpatan, silih tubruk jeung baturna. Malah yang ulabuh jeng tiba baranting, tapi gancang ngoreja tului kabur nuturkeun baturna. Ari Sarmo para mitra jeng Asmin katutua kampung ngajengjen kasima. Teu kaburu lumpat panon marolotot kadua buta nu nyalampeurkeun. Bari molotot, unga lengkeh kadenge ngegeblig asa eundeur. Nempok itu Sarmo sadar yen eta dua buta pasti ciptaan wungkul. Kalayan teu loba mikir seak narajang ku iteuk, nu diarah bincurang birawa nu pinuku bulu. Jeleng birawa luncat barang nincak deui lemah, kadenge ngegeblug mata keruntang kana hate. Plos panarajang Sarmo ngeplos, barang jeung leungeun buta nu ngaragamang kana punuh. Kang Sarmo, awas teh buta. Asmin ngabejaan manehna reuwas. Nempo Sarmo rek ditewak buta. Jeleng Sarmo luncat ka tukang bari ngababukeun itu kana ramo buta. Hiuk jebet, kuak buta ngoceak. Waduh, ampun. Udah kak, tulung. Birawa kekere pengan. Ramo leungeun meni asa ancur katibanan itik Sarmo. Nu katelah si kalayar, Sarmo leuwih sumanget lantaran kakuatan buta. Ka ijir, sabrut narajang deui bari ngaheumatkeun itik rek ngababuk tarang buta. Tapi kulantaran buta jangkung, Sarmo kudu bari lumpat. Jeleng seak itu kana tarang, buta rikat ngagileg. Bari nepak sirah Sarmo tiluhur, plak kedebut Sarmo kana lemah. Kira asa bejat bakat ku nyeri, kuak Sarmo ngoceak bari gegerelengan, giga budak ciri. Nempok itu Asmin jeung tua kampung poho kana kasieun, tuluy maju babarengan ngabubat babik bedogna. Modar sia buta terong, anjing moal sieun dileku sia teh. Asmin susumar taya kasieun, teu mikirkeun kana kasalametan diri. Nempok itu udaka teu cicingeun manehna gancang ngarabut tangkal bungur sagede pingping Sarmo. Jabrul ka bawah jeung akar-akarna jiga nu ngarabut sampeu we. Tuluy dipake ngagebugan musuh nu tiluan. Atuh dibere sakitu geuripuh tua kampung jeung Asmin lantaran dibabuk ku tangkal bungur nu dahana ngarang kadak. Kapaksa lumpat ngajauhan bari gogorowokan ka Sarmo nu masih keneh ngagoler. Korejat Sarmo maksakeun hudang belecet lumpat bari ngarangahkeun leungeun nahan dahan kai nu rek nibanan sirah. Asmin, padua lompat moal kuat euy. Sarmo nitah lompat. Bari manehna sorangan tiba baranting nyingkahan panarajang buta. Iteukna dibubat babit minangka ngabendung serangan musuh. Geus kitu mah tiluan ting beretek lompat teu wani ngalawan deui. Kabirawa jeung udaka malah teu daratang deui. Langsung barali ka lemurna. Sabab ayeuna mah Sarmo boga kayakinan yen buta teh nu dua teh lain buta kajajade da beda karasana. Sarta teruruh ku itek cimat nu dianggap ampuh. Ari birawa jeng udaka geus buleud patekadan. Sangge Sarmo jeng kalabur teh tuluy balik deui ka guha nu tempatna rada anggang ti talaga. Pikeun dua buta mah deukeut cenah da lengkah panjang. Maksudna birawa jeng udaka hayang nyegah batur sangkan ulah ka talaga geus hasil. Ku kituna aya rasa bagja dina hate sabab Sarmo jeng baturna teu kungsi kapangih ku Nyi Puja nu hartina mah Sarmo jeung balad-baladna. Tuna kaayan birawa jeung udaka. Aina kocapkeun Sarmo nu geus tarpi ka lemur jeung baladna. Tua kampung jeung Asmin ngajak kumpul di balai desa tuluy badami. Jang Sarmo, kitu deh Jang Asmin. Na kudu kumaha mun geus kieu yeuh?
Lantaran musuh tetelah lain lawan enteng-enteng. Dah buta malain tandingan orang. Cek tua kampung bari rutret kanuduaan. Rikuring malah badai nurutkan kanan pemandangan Kang Sarmo we lah. Nah badai kumaha aja na ye. Satrasna atawa ulah neangan, ulah jadi gitu neangan paku ute. Asmin kawas nubeak harapan. Manih nama serahkan ka Sarmo. Kitunya kitu, atuh kumari cek yang Sarmo. Ya betua, ulantaran musuh berat. Kuring mual waka kumawani ngalayanan si butal gijul. Olge kapaksa maluruh paku jeng nyiroro mual waka diteruskan. Sabab belan terus matak balai. Kuring lain mual rek bela kanu tunggara, lain rek ngantep kanu cilaka. Tapi rek mikir heula, sarta rek minta bantuan kanu lebih kuat. Tapi bisi patua jeng balad-balad di dia ngarasa panasaran. Mangawe, badek itu badek ya oge. Ngan omat ye, masing waspada. Sabab musuh lain bantrak-bantrak ke urang. Sajabah nanti gitu, ketempuan aku kuring mah, eta dua buta memang haja ngajaga talaga herang. Tak iya nu dipake bingung. Sabab jelas jadi halangan pikir urang. Tua kampung jeng Asmin ngahuleng. Lantaran najan kumaha bae oge ari pakubu jeng Nyiroro mah tetep melang. Hayang buru-buru nulungan sarta hayang buru-buru puguh nasibna. Tapi kaayaan memang tengidinan tekuat ngalawan musuh numang rupa dua buta. Tak gitu bapak degan kuring mah. Kumaha ka hartos? Sarmo nanya. Panoneuteup ka Asmin nu ngahuleng. Ret deui ka tua kampung nu sarua ngarasa bingung. Ka hartos nanging kumaha pamadegan patua? Iyo we tumin perkara jang Sarmo keun wae sina bebas. Bade kitu bade kieu ge moal lain bisa ngahalangan. Atuh urang mun tetep hayang nulungan pakubu, urang neangan cara sejen we, nu leuwih aman. Sabab pakubu jeung putrana tetep kudu ditarekahan. Tah kitu. Emang kitu ge tapi ari Kang Sarmo bade munut bantuan ti mana atuh? Naha aya kawuhan nu luhur elmuna? Kagungan guru atanapi kumaha Kang Sarmo teh? Mugi kersa ngabartosan wae supados urang diregreg. Asmin neuteup ka Sarmo. Bangun seungah pikeun rangkeunana para mitra Sarmo oge. Akhirna mah Sarmo balaka. Maksudna sangkan Asmin jeung tua kampung regreg hatena teu matak koncewang deui. Ari sanyana mah beurat rek nyaritakeunana jang Asmin. Sabab kabubuhan kuring teh can kanyahuan di mana ayana. Tapi sok sanajan kitu oge ku kuring rek diteangan nepi ka kapanggih. Eta jalma teh duaan, sobat dalit anu salilana silih belaan. Beunang disebutkeun jawara sakemaran. Sabab ilmu panemuna saimang hese ngabedakeunana. Ari ngaranana Kiparinga jeung Asmadi. Jawara ngora ti lemur Cilamping, tah kitu nu dimaksud ku kuring teh. Oh, janten kitu. Nyanuhun atuh jang mugi-mugi sing enga kapenak sarta sing kersa nulungan ka urang sadayana. Keke, rupi miangna teh bade iraha jang? Tua kampung marah maibunga. Ya moal lila-lila. Ayeuna pisan sejamiang ka lemur Cilamping. Upama geus kapanggih rek langsung dibawa ka dieu. Sangkan bisa bada miheula jeung ketua kampung atawa jeung Asmin. Da kitu maksud teh. Nah, satuju atuh mangge. Mangga atuh wilujeng angkat sing hasil we nya. Sanggeus asak badami, Sarmo teu kungsi meuting di lemur eta. Manehna langsung amitan ka sarerea leos init bangun rusuh. Lantaran hayang buru-buru nepungan Paringa jeung Asmadi, nu maksudna rek menta tulung ari tua kampung jeung Asmadi nepungan ka biuhe. Sasadu yen usahana can hasil lantaran aya halangan anu kacida beratna. Para mitra kaum dangu, kebat perlampahan Sarmo manehna teu loba sumpang simpang. Langsung ngajug-jug ka Cilamping tapi barang go kapanggulaan. Sarmo ngahuleng lantaran didinya kalotor. Parabot naheur gula bulukan di saung loba ramat menipa kurawet. Buruan saung barala loba jukut ngajejemrung. Ukur colohok we Sarmo teh teu puguh nu dipikiran dila-lila ngoloyong kabeh lebah. Nu maksudna rek meuntasan walungan Cipancar muruk ka hiji saung nu sok dicicingan ku Asman. Mun teu salah saung nu tadi teh tempat Kiparinga. Na ka mana manehna teu tunya? Dieu geus heubeul eueuhna teh yeuh. Da palataran saung meuni ngajejemrung ku jukut. Tapi ah, aya keneh jug-jugeun hiji Ki Asmadi tangtu aya di tempatna. Kitu cek Sarmo dina hatena bari luluncatan ngajelengan solokan. Tuluy leumpang mapai jalan satapak beras ka sisi walungan. Jeleng luncat kana batu di tengah walungan, barang rek luncat deui ka sisi belah ditu, rek ka hiji leuwi brai kalangkang ka kajadian bareto nembongan deui. Kacipta keneh basa luncat kana leuwi disabat ku bedog musuh. Atuh Sarmo teh teu kebat manehna ngajanteng dina batu tengah walungan.
disaksian ku seah nasora cai jeng recet nasora manuk dina tangkal juara. Iyo aing kasoran ye. Di dia menang wibirang aing ye. Serta di dia mimiti ngerasa nyeri. Eleh jajaten ku musuh. Tapi ku mari paringa jeng asmadi. Nah kemarana aing nanya bat aruh geni. Palang siang kabe geus eueuh ye geuning asa ti iseunnya di dia teh. Cek Sarmo ngomong sorangan. Tuluy loncat ka darat gedig init leumpang gancang. Beuki lila beuki nanyak nyurang jalan satapak nu kacida netekna. Sareng ka saung panggulaan boga asmadi, Sarmo ngahuleng deui bae. Lantaran kaayaan di dinya teu beda jeung nu tadi, saung eueuh jalmaan sarta kalotor taya nu ngurus. Tapi ari parabot nyadap mah lengkep. Teu aya nu coceng ngan habu panggulaan katara loba jukut garing kawasna mah dipake nyayang ku cari. Hay na kamarana manusa teh nya? Palang siang geus eueuh dikieuna nya. Kudu ka mana nyusulna atuh ye? Mangkaning butuh pisan ku manehna teh. Silaka kaya kieu mah. Si Puja teh moal rubuh tereh-tereh sabab jago nu jadi gunung pananggeuhan kalah ka eueuh geuning. Sarmo ngajanteng hareupeun saung. Pikirna jadi bingung teu puguh tujuan lantaran nu dipake andalan henteu kapanggih. Tapi lila-lila mah Sarmo sadar, leos init ngajug-jug ka lembur lamping susuganan aya hiji kolot nu bisa dipenta kateranganana ngeunaan dua jago tea. Sadatangna ka lembur Sarmo tatanya ka unggal jalma nu pareng tepung. Tapi unggal nu ditanya teu nyarahueun kana urusan dua jago. Ukur malik nanya ka Sarmo. Sarmo jadi leuwih bingung lantaran jalma nu rek ditepungan teh teu kapanggih laratanan. Beu. Cilaka kaya kieu mah yeuh. Naon nu kudu dipilampah ku aing yeuh? Nalaporan kitu ka Ki Salmawi atawa kudu kumaha nyangan Ki Paringa nya? Sarmo ngahuleng curug diantelkeun kana tarang bari keruh. Keur kitu lar aya hiji aki-aki leumpang rumangyeung kunang itu. Ku Sarmo ditelek-telek tetela aki-aki teh jiga nu rek nulungan ka manehanana. Malah karasana ku Sarmo asa ngahajar rek nepungan manehanana. Kulantaran boga pikiran kitu Sarmo buru-buru nanya bari manggu. Aki, bari anget ka mana? Kenging abdi tumaros. Aki teh rek nempuh incu di kitu. Aya bejana hareng cenah ujang. Dupi ujang saha jenengan teh bari angkat ka mana? Aja nyapi mulih di mana? Bari nyaroskeun naon atuh ka aki teh? Nuhun Ki abdi teh wasama pun Sarmo kawi ti gunung Mandala. Ngahaja ka dieu sejana pangan Ki Sobat maksad mah. Nanging hanyakal abdi teh da teu tiasa tepang margi Ki Sobat nuju teu aya. Da ieu nu bade ditaroskeun teh ka aki manawi uninga kitu oge. Cek Sarmo gede harepan. Susuganan ieu aki-aki teh nyahun. Oh jadi kitu. Nya saha Sobat ujang teh atuh di mana di umina? Ngiji Ki Paringa nu kadua Ki Asmadi. Bumina mah dige da teu terang da teu kantos amangan ka Bumina nanging anjeunna teh duanana ge sok matu di panggulaan margi tukang nyadap nu rajin. Oh Paringa jeung Asmadi. Ke ku aki ke asa inget aki teh. Eta aki-aki kerung bangun asa-asa jeung heran. Lantaran manehna sorangan geus lila tara tepung jeung Paringa katut Asmadi. Malah sakumna urang cilamping kawas nu poho ka batur salemburna. Sabab Paringa jeung Asmadi geus lila tara temong ngulampreng. Eubeuh beja-bejana acan. Kamana anjeunna teh Ki? Nanya ba ka nu tebih? Acan nepi kumaha? Abi mah melang yeuh bilih anjeunna cilaka. Sarmo teu sabar. Hayang buru-buru ngadenge kana katerangan ti eta aki-aki. Waduh anyak aya ujang. Aki geus teu terang nya ka mana atuhna? Dari usahanya nama aki geus. Parantos ngabi itu ngadengnya bejana. Jum tara pada pung doi. Lantaran eta dua jalma teka sebut aneh. Kaya kuana temahi wajeng batul. Te akur jeng nuloba. Tapi sok sana jan kita gari kara kuana mahade ujang. Tara ya codeka kasa sama. Sarda tara jadi ulon-ulon pangacau. Ngan ayu nasa gesila te ayah bejana duka kamananya. Harapan Sarmo ngiles doi. Lantaran si aki oge teu nyahun, tapi nada itu Sarmo ngarasa untung. Sabab nyaho kana gambaran jiwa Paringa jeung Asmadi. Digambarkeun ku aki-aki bieu, Sarmo ngarasa yakin yen dirina teu salah milih mun disobat ka Paringa jeung Asmadi teh. Upami kitu mah sawia satu kilah permios we. Sarmo amitan. Ay, bari teras ka mana atuh ujang teh?
kumargi buntuk kalakuan kapaksa we sejawang suli kalembur. Berala atunya wayahnya we nya aki teh teu bisa manduan ka ujang. Sabab aki sorangan ge teu terang kana urusan eta. Sawios ki ah teu janten wagelan permios ki. Hujang cing salametnya. Sarmo ngaleos, aki-aki ngahuleng bari mencerong kanu ini. Eta aki-aki ngarasa heran jeung panasaran. Hayang nyaho nu leuwih jero kana urusan Sarmo. Tapi teu wani loba tatanya bisi ngaganggu ka batur jeung waktosna ka bujeng Seep. Dewara Mitra.